Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zawajihi wa durriyatihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ilahul kubur jami' muslimat wa mu'minat. Abaina ummahatina wasdadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwan mukhatina wa masyaihina wa pukahina ulamaina wa satidatina ulamaina hakun alina khususun lorah Gopo radallahu muhatahim lahumul fatiyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ya salamakon sidina wal salamatina wal qodai hajatina wal subuti manina wal sihati wa syifai maradona wal salahi abanaina wa banatina bi barakatil fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha
الله من الله نرجو الغفران يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المؤمنين. Amin ya Allah. Para ibu, para bapak, para panguasan sadayana, alhamdulillah urang sami-sami sareng deui mensyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina santana ieu urang masih tiasa dikeresakeun ku mantenna, tiasa ruang kempel di patempatan narga urang ngalaksanakeun di antawis nu janten kajaban urang buktosna tabul ilmi. Pangudah-mudahan ruang kempel urang pasayana disareng alusna rahmat dan magfirah Allah ka urang sadayana. Saat ini wassalam, mudah-mudahan terus semeras salamna dicurah limpahkan ke anu jantan pangkat orang sadayana bapasna kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kulagina para sahabat tabiin tabiatna sinara senamat mantena terus semeras turut temut ngalaksanakan ajaran jena. Mudah-mudahan kelebat orang sadayana diangkan umatku mantena oke malah mandar urang ke sampati mantena jaga malah kiam. Nusana sembiasa saya teacan ngalajengkan kapan deresan urang serangan di urang sami-sami ngadua kalau subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan nurupin wajantan pamaksadan pamaksan orang sadayana bahwa pamaksadan duniawiyah pamaksan uhrawiyah pamaksadan pribadi pangkula wargi para putra sinarang pamaksadan ke masyarakatan mudah-mudahan depan kegampilan kelancaran kalau subhanahu wa ta'ala kanggo pijalan pisyartana ka mudah-mudahan dimaksud ku urang sadayana enggal deukeun ka Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina domantena. Wadu-wadu urang anu karasan pasya musibah cocok itu damang ka Allah Subhanahu wa taala sareng teu damangna anu aya panyawatna di mana ayana bos sepuhna bos anomna istri pamegatna utamina panas terdaftar dia nutu daramang amin ibu dede madewi oke nusane sanesna mudah-mudahan aranjana sebagai damang nak diwaparin kasabaran kata wakalan ku subhanahu wa ta'ala kan mudah-mudahan enggal disehatkan dari sakuma biasa bihari ku subhanahu wa ta'ala kan mudah-mudahan panyawatna jantan kiparat kau kelapatan kelapatan aranjana. Para murang kalurang, para putra putri putu urang sadaya nuju ngalaksanakeun tamu ilmi di matalabna bonus sakolah di pasantren mastalimna nu kuliahna mudah-mudahan paparin kagampilan kalancaran kesehatan oke paring kacerdas ka subhanahu wa ta'ala sami talabna paparin ilmu anu seueur kalayan anu manfaat maslahat dunaherahna manfaat kanggo pribadi manfaat ka kaluarga ka tetanggi manfaat ka muslim muslimat sadayana mudah-mudahan ilmu na janten bakal ka aranjeunna tiasa na janten jalmi solih-solihah bakal ka tiasa kan kabagjaan dunya sinarang akhiratna atuh urangkeun para ibu para bapak anu sami-sami urang ngeureuh tabe ilmi bawah dina mengonan sasihan mudah-mudahan urang geparin ilmu anu mangpaat ku subhanahu wa taala ka mudah-mudahan tambina ilmu urang sing ngajantenkeun tameh ningkat dina kaimanan urang ngajantenkeun ningkat dina katakwaan kataatan urang ka Allah subhanahu wa taala. Para risana sami-sami urang nuju ngalaksan kesabitiar bapak para ibu oge para putra urang para mantu urang di makasabna kon kasabna anu halem ku subhanahu wa taala bawa anu juburu anu dagang anu tani anu padamal anu lemur panyaban mudah-mudahan sebat kasabna parin kagampilan paparin kalancaran paparin kasehatan ku subhanahu wa taala paparin milik di jalan seueur halal barokah oge urang tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana nasorobkeun tarizki dina kataatan ka Allah subhanahu wa taala.
tua-tua orang dong muslimah anu pas ayeuna juga kandungan mana ayeuna sanes ngandungna nu caket nu tebihna sanes partos aya terdaftar Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Is, Ibu Opi, Ibu Dewati, Ibu Dayati, Ibu Lela, Ibu Yuni. Oke, sareng nu sanes-sanesna mudah-mudahan aranjeunna dina salabat ngandungna dina pangraksa ti Allah Subhanahu wa taala, diraksa jaga anu ngandungna kandungna, dipasian kasehat Allah Subhanahu wa taala, disehatkeun anu ngandung bari kandungna, nepas ngelahirkeun mudah-mudahan paparing kagampilan, paparing kalancaran kasalamatan ka Subhanahu wa taala. Salamat ibuna oge murang kalihna, mudah-mudahan murang kalihna dijantenkeun jalmi salih-saliha anu tiasa ibadah ka Subhanahu wa taala, tiasa bakti ku maula kaum di jantin beramana di jantan kenjal mangpak kaum muslim-muslimat sadayana. Terakhir kanggo arwah karuran muslimin karomatullah bono jantan di borang sadayana sepuh-sepuh urang wargari urang tatangi urang carogi urang si urang parputra urang guru-guru urang sadayana saya kaum muslim-muslimat karomatullah utamina pandosa wakapun ya tempat kanggo ana masjidna mudah-mudahan aranjeunna ai dalam barjah ina rahmatullah subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna diapunten dosa perdosana teras temeras kaingna rahmat ridho magfir Allah subhanahu wa taala ala hadiniyat wa kulun bi salihah ala fatihah Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan Rabbi dan orang senaja subhanahu wa ta'ala bari panguasa sadayana urang sami-sami ngalajengkeun pandarasan eta urang ngadampal kana pasal musani. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ieu hiji pasal arkanus salati ari pirang-pirang rukun salat. Arkanus salati ari pirang-pirang rukun salat. Sab'ata asyara. Sab'ata asyara eta ayat 17. Al-awwalu ayat nomor kahiji. Al-awwalu ayat nomor kahiji aniyatu eta niat. Bil qalbi dina manah. Bil qalbi dina manah. Lil fi'li kana midamal. Lila pilih kana midamal. Wayu ayinu sareng nangtukeun si jalma. Wayu ayinu sareng nangtukeun si jalma. Data sababin. Data sababin kana sholat anu ngagaduhan sabab. Data sababin kana sholat anu ngagaduhan sabab. Wal wakti sareng anu ngagaduhan waktu. Wal wakti sareng anu ngagaduhan waktu. Wayan wi sareng nganiatan si jalma. Wayan wi sareng nganiatan si jalma. Al pardiyata kana pardu. Al pardiyata kana pardu.
pil pardi dina salat pardu. Pil pardi dina salat pardu. Wayakulu sarang nyarios si jalma. Wayakulu sarang nyarios si jalma. Bihaisu yusmi'a. Kusakira masihan atau nguping si jalma. Bihaisu yusmi'a kusakira masihan nguping si jalma. Nafsahu kana dirina si jalma. Nafsahu kana dirina si jalma. Kakuli ruknin kakuli ruknin seperti setiap rukun. Kakuli ruknin seperti setiap rukun. Kaulin anu bangsa ucapan. Kaulin anu bangsa ucapan. Allahu Akbar ailapad Allahu Akbar. Allahu Akbar ailapad Allahu Akbar. Huwa eta ari Allahu Akbar. Huwa eta ari Allahu Akbar sani arkaniha. Sani arkaniha eta anu kadua tina itu rukun salat. Sani arkaniha eta anu kadua tina rukun salat. Asalisu ay nomor katilu. Asalisu ay nomor katilu. Alqiyamu eta nangtung. Alqiyamu eta nangtung. Pil pardi dina salat pardu. Pil pardi dina salat pardu. Lil qadiri. Lil qadiri pikeun jalma anu mampu. Lil qadiri pikeun jalma anu mampu anu kawasa kana nangtung gitu. Lil qadiri pikeun jalma anu mampu. Ar-rabi'u nomor kaopat. Ar-rabi'u nomor kaopat. Qira'atul Fatihati. Qira'atul Fatihati eta maos Fatihah. Eta maos Fatihah. Bil basmalati sarta na basmalah. Bil basmalati sarta na basmalah. Watas didati sareng tasdid. Pirang-pirang tasdid. Wa mualatiha sareng patuli-tulina itu Fatihah. Wa mualatiha sareng patuli-tulina itu Fatihah. Wa tartibiha sareng tartibna itu Fatihah. Wa tartibiha sareng tartibna itu Fatihah. Wa ikhrajul hurufi sareng ngaluarkeun pirang-pirang huruf. Wa ikhrajul hurufi sareng ngaluarkeun pirang-pirang huruf. Mimma kharijiha. Mimma kharijiha tina tempat kaluarna itu huruf.
mimma kharijiha tina tempat kaluarna itu huruf. Wa adamillahni sareng teu ayana cacadelan. Wa adamilami sareng teu ayana cacadelan. Al-muhilli anu nyacad. Al-muhilli anu nyacad atau anu ngarobah gitu. Anu ngarobah tiasa nyacad. Bil makna kana makna. Bil makna kana makna. Wa yahrumu sareng haram. Yahrumu sareng haram naon Allah nu cacadelan. Allah nu cacadelan alladzi anu lam yuhili anu teu ngarobah kana makna, lam yuhili anu teu ngarobah kana makna. Wala yabtulu sareng teu batal itu cacadelan atau yang teu ngabatalkeun cacadelan. Paslon yaji pasal arkanu sholati ari pirang-pirang rukun sholat sab'ata sawra eta 17. Al awalu nomor kaiji aniatu eta niat bil qalbi kalawan dina hate. Lila pilih kana ngalaksanakeun ayinu sareng nangtukeun si jalma data sababin kana sholat anu ngagaduan sabab wal wakti sareng anu ngabogaan waktu. Wayanwi sarengan niatan si jalma al pardiyata kana pardu pil pardi dina sholat pardu. Wayakulu sareng nyari wa si jalma biasusmau kusakira merengu ping si jalma nafsahu kana dirina. Kakuli ruknin seperti setiap rukun kolihin anu bangsa cariosan. Allahu akbar, aila pada Allahu akbar, wa eta arila pada Allahu akbar, sani arkaniha eta anu kadua rukun sholat. Salisu nomor katilu al-qiyamu eta nangtung pilparina sholat pardu. Lil qadiri pikeun jalma anu mampu anu kawasa. Ar-rabi'un markopat qira'atul fatihati eta maos fatihah bil basmalati sarta bismillah wa tasdidati sarang pirang-pirang tasdid wa mu'alatiya sarang patuli tuna itu fatihah wa tartibiha sarang tartibna itu fatihah wa ikhrajil hurufi sarang ngaluarkeun pirang-pirang huruf mimma kharijiha tina tempat kaluar itu huruf. Wa adamilani sarang teu ayana cacadelan al mukhilli anu ngarobahkeun bil makna kana makna. Ya rumus sarang haram naon Allah nu cacadelan alladzi anu lam yahil anu teu matak ngarobahkeun kana makna. Wala yubtilu sarang teu ayana ngabatalkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Para pangusan sadayana sab atau senati payun ngajelaskeun perkawis ena dina syarat-syarat salat itu. Syarat-syarat salat itu. Ayeuna ngadampal kana pasal nu salajengna pi arkanis salat nyaeta dina ngajelaskeun rukun-rukun salat. Rukun makan ma wajaba wan kotoa perkara an wajib bari ayeuna pegat-pegat atanapi hiji hal anu ayeuna nangtukeun kana naon ana sahna salat gitu bari eta perkara teh kalebetkeun tina ayeuna adegan salat.
anu ngadorong kana sahna salat bari eta perkara teh kalebet tina aina mangrupikeun bagian tina salat, juz tina salat. Sapertos ayeuna nembe niat. Niat teh kan anu nangtoskeun anu ngangtoskeun kan ayeuna sahna salat bari eta niate kan kalebetkeun tina juz bagian tina salat. Ayeuna mospatiah teh mangrupikeun anu nangtoskeun salasios anu nangtoskeun sahna salat bari eta patiah teh kalebetkeun juz atau bagian tina adegan salat itu. Benten sareng syarat-syarat maka naon? Memang salat ayeuna gumantung kana syarat sah henteuna teh, tapi eta syarat mah sanes juz tina salat sapertos toharoh tentunya pan henteu sah upami henteu toharoh henteu suci, tapi eta toharoh teh sanes bagian salat sanes non juz salat da salat mah niat maos Fatihah nangtung kan gitu. Arkanus salati ari pirang-pirang rukun salat sab'ata saro eta aya 17 ari rukun salat eta 17 eta matos naonnya ti kapungkurkeun urang nuju naon di diniah di sekolah agama tos naon tos padaun aya 17 atawa asbara 13 teu jantung. Ayat ni bakteun 13 dan 17 nya samilah naon sana rukun salate tate 17 anu ieu teh kedah diperhatoskeun kedah ayeuna kurang dilaksanakeun margi upami henteu aya salah sahijine eta teh matak ngajantenkeun salat urang teh henteu sah gitu. Kedah dilaksanakeun itu ieu anu 17 teh paminaon henteu aya teh panon kalaun sengaja urang naon ngahilangkeun ngahaja urang ningantunkeun mata ngagugurkeun mata ayeuna henteu sahna ieu salat itu margi eta teh merupakeun ana juz tina salat. Al awalu nomor kaiji tina rukun salat 17 teh aniatu eta niat nomor kaijina nyaeta anu mangrupikeun aina rukun salat teh nyaeta niat itu niat urang tos pada uningan naon niat niat teh naon kos dosain muktaronan dipilihi bangkitu nasapinatos ayat ngamaksari perkara bari muktaronan dipilihi disarangan sinareng midampahna migawena itu dina etaniate aya ayeuna anu kedah kurang dilaksanakeun teh dina perkesniate mencakup atau kana tilu syarat sinareng dua kewajiban dina eta ayeuna niat teh dina urang ngalaksanakeun niat teh mencakup anu kedah dipenuhi ku urang teh aya tilu syarat sinareng dua kewajiban tilu syarat niat oke dua kewajiban dina niat. Mana nyaeta kaiji asar tun kaiji nyaeta bil kolbi niat eta teh dilaksanakeun syaratna teh nyaeta bil kolbi dina hate dina lebet ayeuna manah ngalaksanakeun urang niat teh kedah dina manah. Ulah ayeuna dina naon dina lisan lisan mah ngucapkeun talapud itu ngucapkeun lapad niat itu ngucapkeun lapad niat perusoli pardo asri atau usoli pardo magribi eta mah naon talapud nyaeta ngucapkeun lapad niat
anapun rap keniat nama nyata kurangan niatan karena eta sholat nyata dina mana itu dina mana itu tenawan tejanten upasano enad laisan maurang tepas sholat usali pardua asli arba'a rakaati mustaqbil kaabah gitu. Tapi pas ayeuna Allahu Akbar itunya hate henteu nganiatan henteu janten naon teu sah naos tadi ayeuna naon ti awal urang ayeuna naon ngucap talapun ngucapkeun eta lapan niat eta mah usoli mah lapan niat tadina hate urang nganiatan milampah eta salat sehingga ayeuna eta yang nerapkeun saniat dina hate teh palayak pinutku biha magoplatihi sehingga henteu naon cukup ayeuna naon cecekap ayeuna ngucapkeun kana eta niat sarta lalina sarta lalai pohona eta simakan niatnya ari naon mah lisan mah nyarioskeun ngucapkeun tapi hate ayeuna naon goplah hate naon malaweung tah henteu cukup hari naon malisan mah ngucapkeun usali paradol magribi salasa rakaatin nah, tapi hate naon goplah hate naon teu nganiatan henteu sah da tadi gen bil qalbi jadi nerapkeun niate dina mana sanes ayeuna lina lisan lisan mah eta mah musa ukur ngucapkeun talapun ngan sunat ngucapkeun niat sapados naon ayeuna sunat urang ngucapkeun niat ayeuna tadi lapan usoli teh supados nulungan kana mana urang henteu ayeuna hilap kitu henteu hilap da urang mah masih kenaon ayeuna malaweung keneh beda sareng batur geuningan sok aya naon papannya batur naon make usoli usoli da naon ayeuna henteu aya usolina salat batal naon ayeuna nalika salat usoli mah memang da eta mah sanes naon nalika salat ciatacan salat usdi ngucapkeun usoli teh eta teh supados hate urang teh kabantu katulungan pangna urang rek ngucapkeun usoli teh berarti rek ngalaksanakeun salat hate teh emut gitu paros kieu we ayeuna anu non bae naon mah nya ayeuna diajar urang dan diajar salat nang itu ai batur mah da geus naon ah langsung naon ogen nya langsung takbir atuhnya takde usolila panten eta mah tos naon hatena tos madep eta ai urang mah pasena urang jamin nu kakara naon ayeuna diajar ngabedil nemak pan perunaon heula dikekerna teh nya pados lempeng kana sasaran teh beda jeung anu geus naon anu geus biasa tapis ah kitu jeger-geger nya para naon ayeuna tentara polisinya geus biasa mah nyoan-noan tanpa dikeker heula geuna nepi kana na sasaranna na insyaallah tapi tak kitu pas urang da diajarkeun pas naon ngalalempeng hate pas hate teh naon katulungan kaemutan ku ngucapkeun usoli teh janten urang emut hate teh tapi si naon kitu matak disunatkeun ku madhab sabmi eta ngucapkeun usoli teh pas naon pados nulungan kana manah kitu kana hate pados hate teh urang kaemutan urang terek salat kitu dibilih kitu margi teu cukup ayeuna ngucapkeun kata naon lapan niat bari hate urang malaweung tadi naon teu nganiatan hate walayadur anut kul bihilapi mapihi teu janten madarat ayeuna naon ngucapkeun ayeuna sulaya sinareng dina manah ieu pamitam tejanten naon-naon tejanten ngamadaratkeun ayeuna ngucapkeun tapi sulayna hate urang teh salat naon ek salat ayeuna bade salat magrib atau bade salat ayeuna duhur itu ai lisan mah kalaka ngucapkeun kieu usali parodol asri dah urang teh narek ngalak salat naon ayeuna duhur ayeuna usali pardol asri dina hate mah nganiatan salat duhur nya ari naon cariwaskeun usai pardol
asri teu jantan madarat margi anu direken teh naon hate. Jadi anu naon teh hate. Jadi kan walayaduru anutku bihilapi mapihi teu jantan madarat aina perkara anu naon sulaya sinarun dina manah salipardo duhri urang tarek salat asar pas Allahu Akbar teh memang ngentang salat asar gitu ngentang asar tapi ngucapkeun salipardo duhri teu janten madarat itu margi tadi nanda ngucapkeun mah sunat anu naon mah wajibna dina manah dina manah padeus geuning gaduh naon rencangan nyosok ka dihajakeun salat asar usolli fardhu duhri geus salat asar yang reneng teh saya salat duhur dan hate nan salat asar tah ada urang tapi ya sos kitu urang teu kenyeng naon sok kan biasa naon sing akur sing sami naon aya lapad sareng anu di niatan anak itulah niatan. Orang benernya niat, benernya kita niat kenapa? Tapi kalau itu nanti kayak kemana awalnya sih? Oh, niat mana? Pas nahan awal niat dengan niatan non salat orang. Ayahnya niat salat sengaja atau ngajak orang salat non asar. Nya hari geus kali itu masuk non orang tidak. Sengetkan segala gitu. Allahu Akbar teh jadi brai naon kape naon aran ayeuna remote nya kitu. Da mah kitu naon malaweung keneh urang nya sim kuring teu malaweung keneh. Pas Allahu Akbar teh anu tadi naon hilap janten naon emut nya. Tadi naon kukurilingan asap poe di mana nindeun naon teh nyimpen ayana hideh itu nya nyimpen ayana non senok teh ari pas Allahu Akbar mah ingat sok kadang kitu nya ngasaknya ka halaman ku sim kuring itu ngasak sim kuring kitu ayana kitu mawan sim manahna senan godaan setan teh da setan teh ayana non ngagoda ka urang teh lain non ayana satacan salat wae kitu sanos dina nu disolatkeun tetep non ngagoda tetep ngagoda di lawan lain anak sok jing sholat tapi nasolatkan tetap naon direwong digoda ku setan teh itu sanos urang nuju ngalaksanakeun sholat ogen gitu matak ah sok urang sing lelempeng naon mana urang lelempeng wayu ayinu lila pili kana midamal dirina hadate nganiatan kana mi lampah kana mi gawe sholat itu nah teteh nganiatan aina urang bade ngalaksanakeun sholat gitu dina pan usolita usolite aina abdi anon bade sholat itu sengaja abdi sholat tadi nah teteh nyaita urang nganiatan bade ngalaksanakeun salat kitu syarat wayu ayinu data sababin sarang kedah nangtukeun si jalma data sababin kana salat anu ngagunakeun sabab kedah nangtoskeun eta si jalma kana migawe salat nate nangtoskeun kana salat anu ngagaduan sabab sinareng kanu ngadu waktu ku ngucapkeun naon upaya ngaduan sabab istisqo usoli sunnatal istisqoi nah, berarti dinaonkeun ditangtukeun sanes usoli hungkul usoli sunnatan tahiyatal masjidi gitu janten usali sunatal tahajudi atau istikharah atau nggak waktu usali pardo duhri usali padol asri etama sholat nu ngagaduan waktu jadi sebatkan tangtukin aina eta sholat naboh sholat anu ngagun sabab suatos istisqo nyeta sabab non urang nyupri hujan usali sunatal istisqoi atapi
tahiyatul masjid dan ka urang lebet ka masjid atau urang non salat sunat ayeuna wudu eta margi urang tos wudu salat sunat istikharah margi urang anon bade ayeuna sabab nyaeta urang nyunkeun ayeuna pilihan ti Allah Subhanahu wa taala ta eta teh tangtoskeun jadi non niatan dina mana teh kuring ngalaksanakeun salat istisqa nggak kuring ngalaksanakeun salat tahiyatul masjid jadi teu cekap usali hungkul jadi aya non tangtoskeun eta margi non salat teh seueur naonana serupina aya nu wajib aya nu naon salat sunat mutlak teh kaifiahna kumaha teu upaya tapan aya non aya sababnya aya salat mutlak mangtosan usali sunatal sunat rokaata ini wen yaitu margi eta mah aya naon sabab sunat mutlak margi naon waktosna pan eta mah naon bebas bang kecuali non dina lima waktu setia katanya atauan usali sunat rokaat ini wenon nyakuring sholat dua rokaat umi sholat sunat mutlak gitu ya mas sholat non anu ngakono sabab sholat istisqo sholat aina non gerhana teh sholat aina tahiyatul masjid pan ya sabab sabab orang lebat ka masjid sabab non aina aya gerhana sabab aina orang nyepri hujan gitu sabab orang tos non wudu gitu atampi sholat non ayna pardu etapan ngaduhan waktu non ayna duhur, asar, maghrib, isya atampi mas itu non ayna pan waktu nate kecuali non lima waktu diharamkan ayna non pas terbit matahari non pas non ayna saatos non asar kan kayaknya atau non saatos non ayna subuh gitu pertama wias tadi sebanon kosen usoli sunatan rok atau mutlak rok atau ini biasa di kedua nyata kedah nang toskin karena sholat anu ngagaduhan sabab itu atau napi sholat anu dan waktu sebatkin itu waktu sababna sebatkin waktosna itu wayan wisarangan niatan eta jalamate alpardia tapil pardi oge kawajarat nukal jengna nyeta eta jalmi teh kedah nganiatan dina suate nyeta kana pardu dina suat pardu jadi sebatkan usali parodol duhri usali parodol asri usali parodol maghribi gitu dan suat pardu suat sunat sami Rosnan supados ayeuna tiasa non ayeuna benga bentenkeun tina non sunat gitu. Kunaon ayeuna ngamaksud kabuktosa pardu teh pados tiasa non ayeuna ngabentenkeun eta. Ngabentenkeun tina salat sunat. Tanaon nya. Pados benga pan sop pas bisi non ieu teh salat naon. Jadi tiasa ngabedakeun tiasa dibentenkeun ayeuna pardu sareng sunatna itu margi salat teh tadi geun aya anu pardu anu sunat jadi kada aya naon ngucapkeun atawa nganiatan pardu itu niat kuring ngalaksanakeun salat pardu duhur itu pardu asar pardu maghrib tah kitu pardu aya isya pardu aya subuh jadi kada naon nganiatan jadi niatan nganiatan kana pardu gitu padina salat pardu itu pados aya di tiasa non ayana di benten gentina sunat gitu pan eta anu janten ayana syaratna anapun anu janten kawajiban dina ayana niateh nyaeta kedah nyarengken sinareng takbiratul ihram jadi wajib eta teh nyanon ayeuna niat teh disarengkeun sinareng takbiratul ihram itu nyata ucapan Allahu Akbar teu kenging non ayeuna tos takbir namengan niatan na hate kitu
atan nyatela trasnan takbir eta ge henteu sah margi naon kadasareng naon antawis takbir sinareng ayeuna urang nganiatan dina manah eta mah dua rukun salat anu ngalaksanakeunana kadasareng kitu. Jadi antawis ayeuna niat sinareng takbiratul ihram teu kenging ayeuna aruf peda naon niat teh ka hiji niat heula teras naon Allahu Akbar henteu saat pin takbir heula hate geus beres takbir nembe naon nganiatan jadi eta kadasareng andesna Allahu Akbar teh sinareng urang nganiatan kitu nganiatan ngalaksanakeun eta salat kitu. Degen kan wayakul sareng ngucap si jalma beasis wayakul sareng nyarios si jalma beasismu kusakira masyan nguping si jalma nafsu kana dina tas jalma kakurtin saperti ayeuna setiap rukun qolin ayeuna rukun bangsa ucapan oge dina ngucapkeun ayeuna Allahu Akbar teh kedah singkak kuping ku diri urang gitu. Jadi kedah naon ana singkak kuping gitu. Ada ngunaon ku ayeuna diri urang gitu. Dila upamina ka kuping ku diri urang berarti ayeuna kunu sagedengin ogen bakal naon ka kuping. Diula dina naon ayeuna dina mana ngucapkeun naon mah Allahu Akbar bah da eta teh ngorpikeun naon ayeuna rukun bangsa ucapan. Jadi rukun anu bangsa cariosan sehingga kedanon kedah kakuping kunon ku ayeuna nafsu ku diri urang gitu. Jadi kedah ayeuna naon ayeuna kaluar ngeluahan ayeuna ngagerencem ada teu kana teu kakuping ku urang pribadi kakuping sapertos rukun-rukun anu bangsa ucapan nusanesna nyaeta ngucapkeun Fatihah nya ngos Fatihah eta geus kedanaan sing kakuping ku urang ngucapkeun naon ayeuna shalawat tasahun anu shalawat kana atawa salam anu kajib ka rukun-rukun bangsa ucapan gitu. Wa qali Allahu Akbar wa asani arkaniha ta Allahu Akbar teh eta teh mangrupikeun kadua tina rukun salat nyaeta urang mah sebatkeun takbiratul ihram margi disebatkeun takbiratul ihram teh margi ku tos ngucapkeun Allahu Akbar teh janten haram gitu anu non ayeuna hal-hal anu salianti ayeuna padamelan salat sedacan Allahu Akbar mah urang teh masih kana tiasa ngaleueut masih kaya tiasa ngobrol masih kaya tiasa ayeuna urang tuang sataacan ngucapkeun Allahu Akbar etos Allahu Akbar mah eta wan ngaleut teu kenying barang tuang teu kenying gerak nalangkung teu teu kenying ayeuna urang ngobrol teu kenying eta takbiratul ihram takbir anu matak ngaharamkeun kitu lah nyaeta sehingga teu ngameunangkeun kana ngalaksanakeun hal-hal anu salianti padamelan hubungan anu sareng salat kitu sebabkeun takbiratul ihram ari syaratna dina ayeuna naon nalika ngucapkeun Allahu Akbar takbiratul ihram aya sabaraha syarat hiji nyaeta kedah ngadatangkeun kana sakabeh hurupna jadi kedahana naon diucapkeun sadana huruf eta Allahu Akbar wanu kalangkung Allahu Akbar. Jadi sana hurufna teh kedah diucapkeun itu. Jadi kedah nyumpingkeun, kedah ayeuna naon ngadatangkeun kana sadayana huruf-huruf eta takbiratul ihram itu.
Oke, nomor kedua kedah mereng kuping karena dirina kedah kupingku aina urang kedah. Katilu kedah aina non ku lapad jalalah lapad Allah itu. Tekeng di gentos ku lapad nusanis nyata sanos aina non per ar-Rahmanu Akbar ar-Rahimu Akbar. Kedah ku lapad jalalah nyata lapad Allah. Dekeng di gentos kulapad anus peres anakku ar-Rahman ar-Rahim ar-Rahman akbar ar-Rahimu akbar atau ilahu akbar kedah Allah Allahu akbar lapad jalalah gitu sinarang kaopat kedah enakku lapad akbar dekeng kulapad sanes Allahu a'dom para sami nona hartosna teh akbar a'dom tapi nalika non takbir mah nyata Allahu akbar teu kanjing Allahu a'dom sanosnaon ayeuna sami a'dom mah agung akbar mah agung kitu nya tapi kedah akbar Allah pajalah sarlapan akbar kalimah kedah kabuktosan ku segat ab'ala akbar ab'ala akbar teu kanjing lapanon Allahu kabir Allahu kabir. Jadi kedah kulapad aina segat ab'ala akbar tuh. Akbar. Kena Allahu kabir. Eta teu kenging sanesana sami naonana nya Allahu kabir. Teu kenging. Tapi kedah akbar. Kagenep kedah ku bahasa Arab. Kanggo jami anu non mampu kana bahasa Arab kedah ku bahasa Arab Allahu Akbar kedah ku bahasa Arab wajami anu mampu karena eta bahasa Arab asa naonnya asa piraku teu naon teu bisa ngucapkeun bahasa Arab Allahu Akbar atuh piraku naon urang naon geus naon nyicingalikan na Islam semangkolot-kolot teu ngucapkeun naon bisa ngucapkeun naon ayeuna bahasa Arab Allahu Akbar bahasa teh Allahu Akbar teh bahasa Arab ya teh bahasa Arab Allah sareng Akbar bahasa Arab paminon ayeuna teu mampu eta jami ngucapkeun Allahu Akbar ku bahasa Arab maka eta mah kawaja nu mampu mah eta teh ngucapkeun takbirna teh ayeuna ku kada paman azan nuti bi takbir marabiati an kunut bi atalum fil waqti tarajamanhu upami non teu mampu mah aya naon ku basa arab takbir basa arab oge teu mungkin naon ayeuna pikeun belajarna waktu harita maka eta mah nerjemahkeun wae kitu nerjemahkeun wae ku basa naon upami non aya waktos pikeun belajar mah ahli kene waktuna ge ya bisa aya kepikeun diajar heula artinya eta mah sok diajar heula lamun naon geus serem naon ayeuna mepet waktuna lamun rek diajar teh naon kaburu beak waktu sok wae naon ku basa naon anu diterjemahkeun ku basa Sunda Allah Maha Agung eta hebatna salat mah kitu kan nya sanos hebatna salat mah kedanon ku basa Arab alkun rek naon ayeuna urang mana geun kedah nyata Allahu Akbar ah lamun ku basa mes-mes bakal rame nya nya bakal rame lamun ku basa dari masing-masing teu orang Sunda Allah nu Maha Agung kurang urang Betawi Allah Maha Besar ah jangan naon ayeuna urang deui Padang ku bakal naon rame tapi hebatna eta naon ku basa Arab Allahu Akbar rek orang mana geun tetep ku basa Arab bakal rame di masjid teh lamun pas berjamaah wasnya beda-beda naon daerah tuh ya orang Sunda, orang Jawa, orang non Makkah, oke berjamaah itu bakalnya bakal rame jika tanya pun ku bahasa masing-masing ah tematak seragam ada non ayna di hiji kukuna ku bahasa Arab itu lamun teu mampu jamina bari naon teu aya teu mungkin pikeun belajar lah nokta seta di geus naon ayeuna mepet waktu lamun naon rek diajar heula kaburun ayeuna sepak waktu salat mangga eta mun terjemahkeun ku bahasa anu naon anu ayeuna mampu manehanna kitu lamun aya waktos kene mah kanaon aya kas kana waktos ayeuna sepak waktu salat teh aya kene waktos bisa kena diajar nya naon ayeuna urang nya belajar ngucapkeun sok belajar heula kedah ku bahasa Arab ajeng nanya eta kedah
ayana mayunkan lapad Allah mengkerkan lapad akbar kedah non tartib payung lapad Allah pengkerapad akbar Allahu akbar tekeng non ayana dibalikkan akbar Allah nah tekeng akbar Allah ikeda kedaran mayunkan lapad Allah mengkerapad akbar gitu teras nomor kadalapanan nyata teu aya manjangkeun amjah lapad manjangkeun hamjah lapad Allah ulah dipanjangkeun hamjah lapad Allah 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 deui hamjah lapad Allah ulah non panjang teuing teu dipanjangkeun jadi teu aya teu kenging manjangkeun hamjah lapad Allah tos we non pondok Allahu Akbar ulah panjang Allah ta'ala. Jadi ulah naon teuing panjang enak hamjah lapad Allah. Kasalapan teu aya manjangkeun lapad Akbar. Ya mah bana dipanjangkeun Allahu Akbar. Nah, teu meunang. Teu kenging manjangkeun ba lapad Akbar Allahu Akbar. Kenging. Kasapuluh temenang nasidkeun ba tina akbar tong ditasidan Allahu akbar akbar ulah ditasidan ba na akbar wen ulah ena naon make tasjid eta make tasjid ulah tasidan ba na lapad ayeuna akbar kasabelas tekenying ayeuna nambahan wau sukun atawa wau harakat tekeng ditambahan wau pas naon Allahu Akbar jadi ditambahan wau arek naon ayeuna sukun eta wau arekna diharkatan Allahu Akbar di teu meunang namahan wau gitu tambahan wau antara dua kalimah lapad Allah sareng lapad Akbar ka-12 eta tekening kapisah antara lapad Allah sareng Akbar kala eta ku domir ayeuna anu misahkeun sapertos ya Allahu huwa Akbar. Jadi kantara lapad Allah sareng Akbar kapisah ku huwa ku domir Allahu huwa Akbar. Sanos eta huwa teh ayeuna balikna ka Allah. Allah ari Allah huwa eta ari Allah akbar eta anu agung ta teu kenging kapisah Allahu huwa akbar jadi teu kenging kapisah antawis lapad Allah sareng akbar ku domir anu misahkeun eta ku huwa Allahu huwa akbar kitu ka 13 eta teu aya ayeuna adamul tayat riren anu ayeuna lami antawis dua kalimah ulah cicing heula Allahu cicing heula akbar tah kitu jadi teu kenging liren heula kitu antawis dua kalimah kalawan liren anu non lami kitu Allahu adon repeh heula nya sabe akbar tah berarti non aya waqaf heula liren heula kitu ulah kenging kalawan non repeh atau non ren anu lami anta dua kalima ke-14 nyata tos lebatna waktu sholat jadi geus lebat waktu sholat ngucapkeun takbir teh itu naikkan non urang sholat fardu teh can lebat waktu sholat mah gitu nya urang non sholat duhur tapi non can lebat waktu sholat sanosna ayeuna mung ayeuna 2 menit deui itu nya kedah tos lebat waktu saat naon eta saat duhur ngucapkeun takbir teh itu manyasah pinaon ayeuna ngucapkeun takbiratul ihram rek saat duhur bari salat waktuna tah can naon tah can lebat jadi kedah naon tos lebat waktu salat kitu ka 15 nyaeta ngalaksanakeunana teh kalawan sadena huruf teh sabada istiqbal wajib satos urang ayeuna mayun ka kiblat jadi
macam mana naon pas urang ayeuna mayun ka kiblat ulah naon can madep ka kiblat geus naon takbir nya masih naon urang masih mayun ka mana geus naon Allahu Akbar ben mayun ka kiblat jadi tos madep ka kiblat ngucapkeun naon takbir teh heuh geus madep ka kiblat urang teh itu teras tadi nyaeta terlahir nama kedah pangsa pangkeren ayeuna naon eta takbir pikeun jalma anu ayeuna berjamaah kedah satos takbir tu ihram imam upami pikeun naon nalika urang janten makmum ta ngucapkeun eta takbir teh satos beres ngucapkeun takbir saha imam ulah naon ana sareng kitu nya imam takbir ihram urang sareng atawa kantun mayunan mah teu kenying sarengan teu kenying tos imam tos beres Allahu Akbar tatos naon beres nembe makmum gitu enten nalika urang berjamaah kanggo naon sebagai makmum takbirna teh kedah naon sapengkeren imam nalika imam tos beres Allahu Akbar takbirna nembe makmum takbir teu kenying naon ayeuna sareng sareng teu kenying kantenan mayunan imam can takbir urang geus mayunan naon makmum atuh mah jadi sareng gen teu meunang sareng ogen di makmum mah kedah naon saatos beresna takbir tu ihram imam gitu teta syarat-syarat takbiratul ihram nama dua naon ayeuna rukun salat nya kaji niat kadua takbiratul ihram mudah-mudahan simapat urang sadayana mangga eta matampin usaha Allah Subhanahu wa taala mati kebaran sim kuring hatu ngaperosanana hapun kalepatanana waalaikumsalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.